Salawat kajungjunan, iya teh ka unggulan. Ya, apa nyaurkeun karomatna Mama Rene? Mama Rene teh ya, ya ningali lahiriahna mah, ya tuang sore teu isuk, baju hiji lesot mani. Anu teu uningan mah ka Mama Rene adalah majarkeun teu gelo kitu. Nu teu uningan mah karena racuk kacumpang jambi saurna. Lajeun ngomong ulah itu nyanyoret ngalenak kareon kitu we jigana teh luntang lantung di stasiun di setamplat we nu teu uningan mah saliwat. Tapi naon kasaurana dibuktikeun ya bumi naku anjeun, bumi naku anjeun tina bilik, tina palupu, kenteng geus panolocor di hanap jungkut rogok kana palupu. Ya, teu sih anjeunna. Ya, gancangna carita, ya. Tarojol aya wadana waktu harita. Oh, jaman penjajahan aya meta ku wadana. Sakumaha deui diukum-ukum. Kita wadana sumping ke pesantren, ayo pesantren atau da bumi baralat juga seperti itu kan? Itu dari mana bumi na tina palupu, tina bilik, jukut rogok di anak keluhur, di luhur ketek baralat ya. Dari tukang kuda ceneta wadana, toh ceneta wadana kiai, kiai mana itu? Pesantren jika kieu kemana ya kiai? Anjeunna nanti keluar weh di bumi tinggi ke calik teh sasaungkuran. Ongkoh mah ya cok kiai bawa tuluy itu ini dan segala rupa cerita wadana teh ya. Waktu hari itu pesantren teh di bisulitan anjeunna teh aya SK na ya maka cek eta wadana ya kiai dek di onslah di onslah tapi cuman kali cabut tau nana SK na ya cabut ya SK na desa sahuran mama nene terus gitu kata wadana teh mulai bercerita nah ya begitu mulai lanjut mama nene terus segera cara angkat ke bumi nyatak surat ya, tapi tadi nyariuskan pada di kumate ya udah pada dicabut dia SK nah, lagi nanya angkat bari nyanyi anak surat SK karena kan heron lagi angkat nuturkan wadana kak kawadanaan ayo dina lawan bumi kata wadana ya seperti wadana tadi cecelewungan kamamarene dina lawan pesantren. Sasaurang wadana, wadana kemana si wadana? Hei tadi matikan, kemana si wadana? Iya kawadana an putra batre jika kiu, gitu. Lajeng dipulang kita cerita wadana teh. Serta ku anjeunna bari dialukeun eta bismi teh, dialukeun bahwa kiai tebutuhun bisul ya boleh ya bari sasauran isuk oke anjeun dioncrah nah, tadi ngomong dioncrah ya akhirnya tadi balik ke deui dioncrah aja dioncrah dicabut SK ya gancang dan cerita muli we wadana tuan yang ngomong sekemek oke padahal ya polisi ya naon atuh kan. Ya, hari pek gus mulih mama Rene cewadana hari itu kiai desa. Naon sabab na sabab kami kadang-kadang bisa ngomong. Banyak wadana juga seperti gitu. Ya, nanti segitu gagah tak tu lah ini jadi tu bisa ngomong. Aijem ngabe jahat kita teh mama Rene teh. Itu teh aji mantan mati teh. Ya.
isukan oge di kumajana telepon celah. Ah, tudak dendek ke kodana siapa kudu kumaha kodai kudu kan itu esumpik kabumina atau isukna kuda biru ya kuda biru jadi akhirnya mati balik lain tumpah kuda tapi sesolah doang nyangakun sadaya-daya nyangakun sadaya-daya gitu eh nyungan genapun tentu jana siun nah ini mati wancelah seolahnya nanti kayaknya tuh begitu nyawurkan di wacerana isukna terojo di Jakarta surat SK keputusan bahwa wadana Cikalong di kumaha dipacot atau berlaku tuh soang atau nah begitu sumping kajenana ya nyawurkan hapun ter ya kumaha kasauran huk ternanaon mual dedei asal mual dedei ya mual abdi sumpah mual wantu-wantu dikajikan ke ulama jadi saja mana ya mual tulus doa celana ke surat pengocotan anak SK di Jakarta kesalahan ada ya hubungannya kurang kesalahan mual tulus hari isuk dan terjolnya surat ralat susulan di Jakarta SK bahwa nu dipocot lain wadana Cikalong metan kesalahan tapi wadana Cikalong kulon coba pokok seperti itulah nah itulah para aulia-aulia Allah mematak tumulah nahinak jelma Islam pedah hartana pedah banana pokoknya jelma iman jelma Islam ya bukan mustika nyata beh itu nama iman jeung Islam nah ya anu kacidan pisan mah adalah takwana Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa barik wa sallim mudah-mudahan urang kasadaya urang kasadaya kacepretan dudugaran barokah jeung jamaah urang kudu di sisi Allah subhanahu wa taala Allahumma rabbana fa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladzi yanfa'una walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min syarri anfusina wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa bi sirri asrari Allah wa ana al-fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin insyaallah poe ahad ke ningangna adalah MTB majelis taklim bersatunya poe ahad tempatna jeung waktuna sakumaha biasa dibinakeun ka mahkamah apa.